Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ikhwati iman jamaah hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah dengan dina waktu ieu urang masih dipaparin kesehatan, kesempatan tur kamampuan kanggo nohonan salah sawios kewajiban urang salaku umat muslim nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan niat anu kapatri dina hate urang sing saterasna ieu amardotillah oge lengkah urang di bumi masing-masing dugi ka ieu masjid dicatet ku Allah Subhanahu wa taala jadi amalan makbulan sekaligus ngajantenkeun kifarat ka dosa-dosa urang sadayana. Ikhwati iman jamaah hadirin rahimakumullah. Sata acana kantos dibahas ngeunaan mapag sasi Ramadan teh nyaeta keutamaan bulan Ramadan dan saum Ramadan. Dan kumargi ayeuna teh masih keneh momen-momen menyambut bulan Ramadan Pak gitu. Dan wajar upami para ustad ngabahasna teh tentang Ramadan gitu. Karena memang perlu, meskipun beberapa kali disampaikan termasuk yang mungkin yang dibahas eta deui gitu kan. Tapi itu untuk mengingatkan kita bahwa menyambut bulan Ramadan bukan hanya sekedar menyambut saja. Jadi kemarin sebelum-sebelumnya pernah kita membahas yang seharusnya kita persiapkan itu minimal seberapa? Nah, minimal kan opat. Non hungkul anu kahiji idadul persiapan ruhani. Anu kadua idadul jasad persiapan fisik. Anu katilu idadul mal persiapan harta. Anu kaopat idadul ilmi persiapan ilmu. Jadi ini yang perlu kita persiapkan. Jadi bukan urusan dunia urang teh ributna gitu. Munggahan teh jadi upami teu munggahan teh asa teu Ramadan gitu, Pak. Jadi munggahan identikna kan karena pepencitan. Jadi mencit naon we gitu. Nah, itu teh dianggap sebagai menyambut bulan Ramadan. Padahal itu bukan termasuk. Jadi yang seharusnya kita persiapkan untuk menampilkan bahwa kita ini benar-benar menghadapi bulan Ramadan dan menanti-nantikan bulan yang kita tunggu-tunggu, yaitu kita akan diperlihatkan satu, yaitu mempersiapkan ruh. Kenapa ruh harus dipersiapkan? Karena kita akan menerima perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nah, dari kata ini Allah Subhanahu wa taala memanggil dengan seruan yang khusus. Kepada siapa? Hanya kepada orang yang beriman saja. Jadi upami urang tos nyiapkeun ruhani urang teh bakal kagero gitu. Jadi jauh-jauh keneh oge seharusnya 2 bulan sebelum Ramadan teh urang teh tos kedah persiapan. Maksimalna 1 bulan sebelum Ramadan urang tos ngamaksimalkeun persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan. Kan Rasul juga persiapan, banyak orang henteu gitu. Meni gaya kan gitunya. Ya Rasul wae persiapan. Padahal secara logika upami kurang diemutan, jangan naon deui Rasul meuni kudu persiapan sagala kan gitu banyak. Dan Rasul mah teu persiapan oge pasti maksimal dina Ramadan oge gitu. Kedana anu kedah persiapan teh nyaeta urang. Anu memang teu acan statusna berbeda jauh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi da Rasul mah teu kitu Pak ngimutna. Karena Rasul mah sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai uswatun hasanah, maka Rasul memberikan contoh yang terbaik. Nah, Rasul wae yang sudah diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala masih sempat-sempatnya untuk beribadah melebihi kita semuanya gitu.
Nah, seharusnya kita yang harus lebih untuk mempersiapkan diri ketika menghadapi bulan Ramadan. Jadi ketika rohani kita disiapkan, ketika Allah menyeru, ya ayyuhalladzina amanu, tah gretek hate teh Pak gitu kan. Aya gitu. Jadi 1 bulan sebelum Ramadan teh kita sudah persiapan. Apa yang harus dipersiapkan? Ketika kita melihat sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan contohnya yaitu meningkatkan ibadah saum sunnah. Jadi saum sunnah ditingkatkan ketika di bulan Sya'ban. Nah ini mah ada terus aya deui kesempatan kang urang gitu kan. Hanya beberapa hari saja kita akan menanti bulan Ramadan. Berarti nanti kita harus betul-betul memaksimalkan pada bulan Ramadan itu. Gitu. Jadi Rasul saja meningkatkan ibadah saum sunnahnya. Jadi itu menunjukkan bahwa Rasul juga meningkatkan ibadah saum sunnah untuk menghadapi bulan Ramadan. Nah, ketika rohani kita dipersiapkan, kemudian kata Allah, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan atas kalian sahur. Upami tos disiapkeun mah, kita akan menerima perintah dari Allah secara legowo gitu, Pak. Hate teh teu berat. Ayeuna upami urang nampi parentah ti Allah Subhanahu wa taala kutiba alaikumusiyam ternyata ngarasa berat abot dina ngalaksanakeun ibadah oge wah ripuh, nah berarti nunjukkeun rohani urang teh acan disiapkeun gitu. Kemudian yang kedua, idadul jasad, persiapan fisik. Fisik kita harus sehat, Pak. Kenapa? Karena ibadah di bulan Ramadan itu bukan ibadah yang enteng. Kita diwajibkan untuk saum itu bukan hanya 1 hari, 2 hari, 3 hari, tapi selama 1 bulan. Itu adalah waktu yang cukup lama. Maka fisik kita harus sehat, fisik kita harus bugar. Sehingga ketika kita mengamalkan ibadah-ibadah yang ada di bulan Ramadan, tetap berjalan dan tidak ada hambatan. Enteng, biasa. Gitu. Bagaimana caranya? Olahraga, silahkan olahraga. Gitu. Tapi tolong olahraganya itu sesuaikan dengan kondisi fisik. Ulah pedah resep ningali batur sasapedahan kecurug cinulang resep atuh gitu kan. Padahal teu mampu urang teh nuturkeun we pas tos beres sasapedahan urang gitu lah. Jadi eta teh sesuai. Jadi tolong sesuaikan dengan kondisi fisik kita sehingga hasil dari olahraga itu sesuai dan menyehatkan diri kita. Dan ketika kita menghadapi bulan Ramadan, alhamdulillah lancar ibadahnya. Kemudian idadul mal, persiapan harta. Untuk apa harta disiapkan? Sanes ngemutan acuk dulan. Saya Pak nu sok lepat konsep di urang teh gitu kan. Jadi ramen Ramadan teh karek gesetar tos diingatan teh akhir gitu. Jadi namanya gesetar padahal di awal demutan teh tos akhir we gitu. Ieu cenah jang meuli indungna, jang meuli budak. Padahal bukan sebuah keistimewaan Pak eta. Itu bahkan urusannya dunia. Kalau kita tujuannya hanya sebatas untuk itu, ketika masuk pada bulan Ramadan, yang kita khawatirkan yaitu apa yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sabdakan. Idza dakhala Ramadan summan salaqo qabla an yufarolaku. Kata Rasul, orang yang paling rugi itu dia masuk Ramadan, tapi setelah Ramadan berlalu begitu saja dosanya belum diampuni oleh Allah. Gitu. Jadi rugi gitu kan. Jadi kalau orang sadayana, inilah perlunya mempersiapkan. Ulah sampai lepat konsep gitu. Jadi baru juga setar tos ngemutan akhir, bari ngemutan teh urusan dunia gitu. Keun we urusan dunia mah eta mah bonus. Anu kedah kurang di emutan teh naon proses salami Ramadan. Ari tujuan meser jang budak mah teu naon Pak. Nah, motivasi kalau urang kali mah kan gitu. Me semangat ari urang mah kan tos beda tujuan deui gitu. Urang mah tos beda tujuanna teh kuduna kurang dimaksimalkeun. Kumaha carana eta Ramadan teh tiasa ngahapus dosa urang anu sataun kapengker. Ulah dugikeun lebat kana sasi Ramadan tapi ternyata dosa urang teu dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh rugi mah an furujulin, jalmi anu paling rugi saur Rasul. Maka ketika kita mempersiapkan harta untuk apa? Yaitu meningkatkan kualitas infak sedekah urang sadaya. Apalagi nanti ketika di akhir ada kewajiban untuk berzakat, zakat fitrah. Zakat fitrah semuanya diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak terkecuali selama dirinya muslim. Sadayana oge diwajibkeun.
termasuk fakir miskin, oke diwajibkan untuk mengeluarkan zakat. Kenapa? Karena statusnya muslim. Ustaz kan anu fakir mah ujung-ujung ngeluarkan zakat, tuang nage hese. Kan gitu. Kumaha carana? Tah ieu Pak, maksud kita mempersiapkan harta itu ketika ada saudara kita yang tidak mampu untuk mengeluarkan zakat fitrah, pasihan jalan kurang gitu. Kalau ngeluarkan zakat fitrahna cing, ada di bumi sabara jami 5 tah keluarkan zakatna 5 jalmian gitu Pak. Jadi inilah tujuan kita untuk mempersiapkan harta. Jadi meningkatkan kualitas ibadah orang sadayana ketika di bulan Ramadan. Kemudian yang terakhir idadul ilmi, persiapan ilmu. Ini yang paling penting. Ilmu itu dari segalanya Pak. Kenapa? Karena persiapan ilmu tidak bisa kita mempersiapkan ketiga komponen yang tadi kecuali dengan ilmu. Jadi orang mau biasa nyiapkan hiji, 2, 3 kajabi ku ilmu. Ayeuna upami teu gaduh ilmuna, cing kumaha carana urang nyiapkeun rohani urang? Upami urang teu gaduh ilmuna, kumaha carana nyiapkeun fisik urang? Upami urang teu gaduh ilmuna, kumaha carana urang nyiapkeun harta kan gitu. Dan upami teu gaduh ilmu mah nyiapkeun hartana oge beda. Nah, ayeuna upami urang atos nyiapkeun sagala rutina saat acan sasi Ramadan, engke semangat Ramadan moal di awal hungkul, Pak. Pasti dugikeun ka akhir istiqomah. Nah, nunjukkeun urang teh persiapan mapal sasi Ramadan. Jadi ayeuna upami saukur rame teh awal we hungkul gitu. Masih teh jual ngadadak teuing we tah. Hiji 2 hari mah gitu. Kadituna we ngalegaan deui. Nah, berarti nunjukkeun tujuan urang di Ramadan teh naon sebetulna gitu. Jadi minimal urang tiasa katawisan katinggal teh bab tarawihna we gitu. Upami tarawihna istiqomah wah alhamdulillah gitu kan. Dan urang betul-betul mempersiapkeun, tapi kan salami ieu nu katawis kitu geuningan. Awal we hungkul, pertengahan sareng akhir mah kamarana gitu. Padahal upami ditinggal sahabat Pak, ketika ibadah di bulan Ramadan, di pertengahan itu mulai ditingkatkan. Kemudian di akhir lebih meningkat deui gitu. Jadi di setar pertama mah biasa we gitu. Meskipun para sahabat betul-betul membedakan ibadah di bulan-bulan yang lain ketika di bulan Ramadan, tapi tidak di awal kan. Tapi di pertengahan sampai ke akhir itu lebih meningkat gitu. Bahkan sahabat ketika mau berakhir bulan Ramadan itu mereka menangis gitu. Nah, mung sakedak Ramadan teh kan sabulan dinu satahun gitu. Di antos-antos nalami tapi waktu dilaksanakan ibadah menikmati sedemikian rupa ibadah di bulan Ramadan, geuningan ngan sakedap gitu. Ari anu teu menikmati mah pada aduh nih lebaran meh harusnya gitu. Gitu. Nah, karena tidak menikmati dan udah emotana oke lebaran we gitu. Anu istimewa di bulan Ramadan teh lebaran da kusababaya THR teh. Mata pertengahan teh can aya THR mah rada gundah gitu teh. Kumaha acuk budak can ka PC, pamajikan oge teh acan gitu. Nah, janten ieu nu kedah kurang dirobi gitu kan. Salami ieu maka dari persiapan sebelum menyambut bulan Ramadan itu menentukan gitu. Maka kurang kada diperhatoskeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas pakal sih itunya. Kayak mau tandain kan? Acan. Makanya gitu. Atas makalahna mung teh kopi di payun teh di nu HP gitu. Nah, janten intina urang menyambut bulan Ramadan teh kedah leres-leres gitu. Dan kedah leres-leres margi naon namina teh kamu nantoskeun kualitas ibadah urang salami Ramadan. Kan Rasul ngadugikeun ari bulan Ramadan teh disebat oge syahrul mubarakun, bulan anu pinuh ku berkah. Jadi bulan yang penuh dengan keberkahan. Naon anu dimaksud bulan anu penuh dengan berkah bukan karena banyaknya identik makanan, Pak, gitu. Jadi kita mah terkadang disebut berkah teh ku sabab seueurna tuang. Toh, dina Ramadan kan segala aya. Mata pantes upami urang rek buka teh balas dendam. Nah, disiapkan segala rupana, ngabuburit heula mangkat tingali ibu hoyong, tingali ieu hoyong gitu kan. Aya nu bagi takjil gratis miluan gitu kan. Lewat mereka bagi. Duit kan ka di bumi teh ngumpul eta mah tuangan segala aya, kolekna macam-macam, candi wabu. Naon deui segala rupa we. Acan gorenganana, acan tehna, acan kormana, habak we gitu. Nya. Urang sok nyebatkeun secara tidak langsung tah ieu teh berkahna Ramadan.
naon seueur tuangeun gitu. Ayeuna kumaha kalau ternyata ada saudara kita yang ketika buka tidak ada makanan. Makanya orang pada nyebatkeun, berarti berkah eta. Nah, gitu. Salah itu teh gitu. Jadi urusan keberkahan itu, perkara berkah itu bukan dari makanan. Hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melanjutkan dalam hadisnya itu, ketika Rasul memberikan kabar kepada para sahabatnya, yubshiru ashabahu wa ja'akum syahrul Ramadan, datangnya bulan Ramadan sebagai kabar gembira bagi kalian. Syahrul mubarakun, bulan yang penuh dengan berkah. Kenapa bulan Ramadan disebut bulan yang penuh dengan berkah? Karena ada ibadah yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu iftaradallahu alaikum siyamahu, karena adanya kewajiban untuk melaksanakan sahur pada bulan Ramadan. Dan sahurnya bukan 1 kali 2 kali, tapi selama 1 bulan. Yuftahu fihi abwabul jannah, dan di bulan Ramadan itu dibukanya pintu-pintu surga. Nah, ini yang dimaksud dengan berkah. Dan para ulama menjelaskan yang dimaksud dengan berkah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Dan upami orang lebatkan asasi Ramadan teh kedah berubah, kedah beda gitu Pak. Namun bedana kualitas amal ibadah orang. Ketika di bulan-bulan yang lain biasa ibadah orang teh, nah ketika di bulan Ramadan kedahna meningkat. Upami ibadah orang meningkat, berarti orang teh pengen keberkahan di bulan Ramadan. Ayeuna upami di luar Ramadan ibadahna teh kitu. Lebatkan asasi Ramadan kitu, keluar Ramadan kitu. Atuh teu aya perubahan kitu mah. Jadi meningkatna di bulan Ramadan itu ibadah. Nah itu teh jalmi anu kene keberkahan gitu. Jadi meningkat gitu, Pak. Ziyadatul khair, bertambahnya ibadah gitu. Kebaikan, meningkat kebaikan orang teh, meningkat kualitas ibadah orang, berarti nunjukkeun urang teh berkah gitu. Ayeuna upami disebatkeun saeureuna tuangan berkah, kumaha upami anu teu saum di bulan Ramadan ternyata di bumina seueur tuangan berkah. Henteu Pak gitu. Jadi bukan nilai dari banyaknya makanan ukuran keberkahan itu, tapi ditinggal dina kualitas ibadah. Upami ibadah meningkat, berarti orang tersebut mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Yuftahu fihi abwabul jannah, dan dibukanya pintu-pintu surga gitu. Istimewa Pak gitu kan. Dina hadis anu sanes makan idza jaa ramadhanu futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Jadi ketika datangnya bulan Ramadan itu dibukanya pintu-pintu surga, ditutupnya pintu-pintu neraka, dibelenggunya setan gitu. Patarosana nah leres ari panto surga teh dibuka. Nah leres panto neraka teh ditutup ketika di bulan Ramadan. Mata upami aya anu maot di bulan Ramadan saya Pak. Upami aya anu maot di bulan Ramadan saya di bulan Ramadan teh, tapi tergantung dirina. Upami memang dina kataatan ke Allah terus maot di bulan Ramadan, nya sae maotna gitu. Tapi ayeuna maot di bulan Ramadan, ari maot teh ku maksiat, saya awon we anggarnya gitu. Jadi bukan karena waktu dan kondisi, waktu dan tempat anu menunjukkan meninggal seseorang itu baik atau tidak gitu. Sanes waktu, sanes tempat. Ayeuna anu maot di masjid saya kamu anu sholat. Ari anu jual maksiat di luar maot di masjid gitu. Saya henteu. Nyawon we anger gitu. Jadi bukan tempat yang menunjukkan baik dan tidaknya kematian seseorang, tapi tergantung diri nyalira. Nah aya dina kataatan ka Allah atanapi dina kemaksiatan. Bade di mana wae maotna upami taat ka Allah mah nya sae we di mana wae oge gitu. Sapertos gitu. Jadi waktu Ramadan bukan berarti menentukan baik dan tidaknya meninggal seseorang, tetap we tergantung gitu. Jadi bukan berarti ayeuna anu asup naon namina teh anu maot dina bulan Ramadan wah cenah hade euy langsung masuk surga eta mah. Da geus sabab meninggal hadis nemeh gitu. Pantau surga dibuka, nyata nu aya nu maot langsung lebat surga. Wah enak ya. Nah, padahal sanes kitu maksudna mah. Naon maksudna? Bukan berarti sebenarnya pintu surga itu dibuka.
Tapi peluang di bulan Ramadan menuju surganya Allah lebih besar daripada di bulan-bulan yang lain. Gitu. Kemudian wasufidati syayatin, ditutupnya, dibelenggunya setan. Setan patarosana ari setan leres dicamcam ketika Ramadan. Ya. Upami lara setan dicamcam ketika di bulan Ramadan, moal aya anu henteu saur. Moal aya di bulan Ramadan kejahatan. Moal aya di bulan Ramadan kezaliman, moal aya di bulan Ramadan kemaksiatan, masjid teh rame, nah gitu. Jeung moal rame we dunya teh. Nah, sarole gitu. Jadi dunia teh moal rame gitu, sarole. Kusabab setanna dicang-cang. Tapi upami kurang ditinggal geuningan di bulan Ramadan masih banyak orang yang tidak saum. Banyak gitu. Padahal sekarang itu lebih parah. Mereka itu ketika tidak saum untuk saat-saat ini wah lebih berani. Kalau dulu makan orang teh masih kena izin gitu, diajarkan ku sepuh teh, mamene jualin. Bukan atuh tong di mana wae gitu kan, dijerok. Nah kan gitu. Ari ayeuna mah wah gitu kan. Murang kali oge di mana wae gitu kan. Kadang kurang teh dieutan gitu kan. Sebagai orang tua untuk anak kita ketika memang kondisinya belum saum, ulah sampai di dalam namanya teh nuju waktu Ramadan suka di luar bumi gitu. Jadi berikan pelajaran yang terbaik untuk memberikan contoh gitu. Tapi ayeuna gitu orang-orang dewasa ngarokok teh di luar bagus gitu. Gitu kan batu-batu nuju saum ieu. Tadi nu ngarokok batal kan? Oh, aya teh. Nu ngarokok batal. Batal. Cing, ada nu ngarokok nuang naon? Asep dituang. Gitu. Ari rokona dituang maka hartos Pak batal eta mah gitu. Kan di mah asep gitu. Si ngabatal teh. Ngabatal teh. Nah, kategorina istilahna kanggo anu ngarokok kenapa membatalkan disebutna teh syurubud dukhon, meminum asap. Jadi kanggo anu ngarokok mah kategorina teh syurubud dukhon, meminum asap. Eta nu ngabatal. Ah sana cenah besar, eta sabab papirna amis gitu. Papirna amis ngabatalkeun. Upami papirna amis ngabatalkeun, hari urang nuju Ramadan sok sikat gigi Pak. Maksudnya nganggo odol. Amis itu odolna. Amis batal teh. Nah gitu. Eta nu upami ngan saukur kalamat tongkul mah papirna tapi teu urang ditelan, teu janten batal gitu. Sami we sareng sikat gigi nganggo odol dina waktu siang. Amis karaosna tapi teu batalna da teu dieueut urang gitu kan odolna. Maka teu janten batal. Nah, maka rokok mah nah batal teh kumaha kategorina syurubud dukhon, meminum asap. Ayeuna kumaha anu asma? Nu nganggo bantuan oksigen. Gitu kan? Inhaler namanya teh, Pak. Nah, batal henteu? Batal. Sami. Nah, eta mah lebih besar Pak butiran-butiranna teh. Haseup mah halus, teu karaos gitu. Haseup mah cing sok ngarokok. Kumaha Pak eta rasana haseup gitu. Aya teu ngaganjel lah di dieu gitu tah. Gosok. Tapi mah teu ngarokok soalna gitu. Ente teu terang kumaha gitu. Nah gitu. Eta syurubud dukhon, meminum asma. Ayeuna nu asma nganggo inhaler batal sami gitu. Menyusahkan darurat, pugu darurat anu sauma buka gitu. Sanes darurat anu sauma jadi boleh nyemprotkeun eta henteu gitu. Tak darurat anu sauma bukan. Berarti di kondisi darurat itu dia tidak mampu untuk melaksanakan saum sok we buka. Kumaha tuh batal? Nya batal. Anu asma kumaha kategorina? Marid. Kondisina sakit gitu. Silakan kan nu sakit mah batal gitu. Paman kana minkum maridon. Barang siapa yang sakit au ala safarin atau safar fahidatu min ayamin ukhor. Sok ngewe gentos di hari-hari yang lain. Maka anu asma mah marid kondisina gitu. Jadi upami nu asma kan tidak menentu pada datangna.
Jadi ulah dugikeun ti setar keneh oge urang teh tos ngimutan urang bakal asma euy moal saum mah ulah gitu gitu. Jadi urang mah tetap cobaan heula gitu. Jadi kan teh setiap dinten teh aya wae gitu atau napi tiap waktu saya wae mudah-mudahan dongkapna teh ke pas wengi gitu berarti siap tiasa saum gitu. Dan kamu asma silakan. Upami memang dongkapna waktu harita ya wayan atau saya bakal kantor gentos yang jadi korok gitu. Seperti itu. Upami kesehatan terus berkembang menjadi baik, atau upami ternyata nama buruk, tetiasa sareng teu mampu kaum ngadoan, mangga berarti divit dia. Nah itu Pak. Jadi beberapa hal memang ini yang perlu kita perhatikan gitu. Nah, jadi anu dimaksud wasufidati syayatin di belenggunya setan bukan berarti setan itu benar-benar dikunci. Gitu. Kan kapungkur urang diajarkeun ku sepuh upami di luar bulan Ramadan simpuri nuju alih teu kenging kaluar bumi Pak. Maghrib teh. Jadi pas maghrib teh pas dikerem we gitu. Nah, di singsieunan teh naon? Bisi aya sange kala. Aya teu terang sange kala. Gitu. Naon bisi nyumputkeun budak. Nya teu kenging kan. Nuju di luar Ramadan mah pas maghrib teh sudah di dalam rumah. Tapi waktu Ramadan dikaluarkeun urang teh. Teu naon. Naon namina teh keluar di bumi. Mata wajar upami barudak di bulan Ramadan ucingan. Bancakan. Sareng nu sajabina. Nah, tadi kecarkeun naon gaduh pamadegana di bulan Ramadan mah jurig oge teu kaluar. Mata dianggapna teh nu dicangcang teh juri. Nah, di bulan Ramadan mah aman boleh menyebutkan jadi jurignya teu aya gitu. Padahal yang dimaksud setan sanes setan juri bisikan gitu kan. Tapi ternyata di bulan Ramadan setan tetap masih ada. Gitu. Tapi maksana naon? Ruang lingkup setan untuk menggoda orang yang melaksanakan ibadah di bulan Ramadan sedikit Pak, menggodana teh hese gitu. Kita maksana dikunci teh eta gitu. Jadi hese kalau setan di bulan Ramadan mah kalau menggoda jamaah-jamaah anu nuju saum anu nuju melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Ari anu buka kumaha? Ada mau digoda eta mah cek setan nah, bala eta mah gitu. Kudu digoda. Seri bala eta mah. Tak seueur di bulan Ramadan jalmi teh sampai anak hungkul duka ka dulurna mah aja gitu. Di warteg. Gitu. Pan luhurna handapna we kudu katinggal itu nuju naon sih kana menuju ieu menuju diskusi. Nah itu Pak. Jadi beberapa hal keutamaan di bulan Ramadan gitu. Insya Allah ke materina bisa lah nu perkawis keutamaan di bulan Ramadan gitu. Nah selanjutnya masalah seputar Ramadan. Salah satunya masalah seputar Ramadan yaitu anu kedah urang diperhatoskeun wajib niat di malam harinya tapi tidak untuk saum sunnah. Jadi untuk saum Ramadan itu Pak dari malam hari sudah wajib untuk berniat. Jadi di wengi keneh teh tos gaduh niat. Ulah dugikeun enjing aya informasi saum tapi tak acan keneh gaduh di wengi teh. Maksana azam gitu. Di dalam hadis ini bukan bermaksud melafalkan niat tapi berazam dina jero hati. Di dalam hati. Urang coba tinggal hadis. An Hafsata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Hafsah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, beliau bersabda, "Malam yujmi'is siyama, barang siapa yang tidak memiliki niat saum qabla tulu'il fajri, sebelum terbitnya fajar, fala yasumu, maka ia tidak ada saum." Berarti saumna diragukeun. Gitu. Dan kanggo saum Ramadan mah kedah wajib kadu niat. Tapi bukan berarti melafalkan niat. Gitu. Hari ini kedah dilafalkeun? Kedah henteu? Kedah. Terkadang. Berarti magi saur Imam Syafi'i hari ini teh nyata amalul qulub, perbuatan hati. Niat dina kitab Safinatun Najah diuningakeun
Yang dimaksud dengan niat itu qasdu syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Jadi memiliki maksud untuk melakukan sesuatu. Nalika urang gaduh maksud rek ngalakukeun hiji hal eta teh tos niat. Upami bapak bade midamel hiji padamelan itu tos aya maksud ku bapak kudu bapak mengucapkeun teu. Gitu kan. Eta nalika urang tos gaduh maksud bade ngalakukeun hiji hal teh eta teh tos niat. Kantun prung we lakukeun gitu. Ayeuna upami urang bade ngalereskeun genteng, nah urang teh tos emutan tuh bocor euy tah. Urang teh bade ngalereskeun genteng, eta teh tos gaduh maksud urang teh bade ngalereskeun genteng. Nah urang diucapkeun henteu, nah da tos aya dina hate. Kantun rupa teh narekel ka luhur lereskeun we gentengna, niat ditunaikan. Gitu. Sami sareng urang bade angkat ka Garut. Gitu. Nalika urang tos gaduh maksud bade angkat ka Garut kan urang teh persiapan heula gitu. Eta upami urang tos gaduh emutan duh bade angkat ka Garut tah eta teh tos niat Pak gitu. Dina hate teh bade angkat ka Garut teh eta teh tos niat. Teu diucapkeun. Nah, engke urang pas bade megat mobil umum, naik mobil nu mana? Baru pasti oke gitu. Nah, kan niat oge dari ka Garut. Wah mungkin ka Garut naik ka Bekasi heula gitu kan. Nah, jadi ka Garut gitu. Naiknya teh ka Garut, tos jelas dina mobilna oge Garut Bekasi. Naik, nah gitu sanes sebelah dia berarti gitu kan. Mentas heula ka ditu gitu. Nyebrang. Naik we ka Garut, tos apal lieu eta teh mobil Garut. Cing urang kedah ngawartosan supir henteu. Karena nah supir gerek ka Garut sami gitu kan. Kantun pangitan engke urang bade lirena di mana kan gitu. Nah eta dina bab niat jadi qasdu syai'i tos gaduh maksud hiji hal kamu ngalakukeun hiji perbuatan. Eta upami urang tos gaduh maksud teh eta teh tos niat. Ayeuna upami aya informasi enjing saum Ramadan, urang tos kedah gaduh niat ti wengina. Naon? Urang gaduh maksud enjing bade saum Ramadan, azamkeun dina hate, azamkeun di dalam hati, maka itu sudah menjadi cukup. Teu kedah urang dilafalkeun. Urang teu kedah ngawartosan Allah. Ya. Da Allah teh tos kuningan gitu. Innallaha alimun bidatis sudur. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati. Eta dina geretak hate wae Allah Maha apal. Tak sapertos gitulah gitu kan dina hal eta dan saur Rasul yujmi siap nyaeta ngaajamkeun yen enjing teh bade saum. Terus anu salajengna beda dengan saum sunnah. Upami saum sunnah mah Pak boleh secara mendadak dan teu aya niat acana oge karena ada sebab tiba-tiba arek saum we gitu. Nah itu boleh untuk saum sunnah. Contoh di dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memberikan informasinya, memberikan contohnya, memberikan sikap, gitu. An Aisyata dari Aisyah qalat ia berkata, dakhala alayya Nabiyyu Shallallahu Alaihi Wasallam data yaumin. Nabi pernah menemui kami pada suatu hari. Faqala kemudian Nabi bertanya, hal indakum syai'un? Apakah kalian memiliki sesuatu? Nah, naon anu ditaroskeun ku Nabi? Makanan. Jadi Nabi bertanya kepada istrinya, aya tuangan teu di bumi tah gitu. Ka Siti Aisyah teh. Faqulna kemudian Siti Aisyah, istri Nabi menjawab, la saur istri Nabi teh gitu. Teu aya. Nabi oge berarti pernah mengalami dina satu kondisi teu aya tuangan gitu. Nyata Nabi wae kantos teu gaduh tuangan. Dan upami urang dina hiji waktos teu gaduh tuangan nya keun we gitu kan. Kantun urang ikhtiar gitu sapertos gitu. Nah, kemudian bagaimana sikap Nabi? Terusing Pak gitu. Teu kukulutus ka pamajikan gitu teu bener ieu anu pikeun kabudahan kieu gitu.
Bagaimana sikap Nabi? Kemudian Nabi berkata, fa inni idan shaimun. Kalau begitu aku akan sahur. Nah, ini luar biasa Nabi. Jadi kumagi di bumi tayatuangan, maka Nabi menjadikan kesempatan itu untuk sahur. Berarti menunjukkan Nabi teu enjing-enjing oge teu acan kantos tuang. Maka ketika Nabi menanyakan tayatuangan, oh nya atos we bade dilanjutkeun ku sahur. Jadi ulah dugi ke cigakieu, bapak naroskeun siang ka istri, tuang teh henteu gitu kan arek saum we, ari anjing tos sarapan. Ulah hari gitu mah tos batal gitu biasa. Eta nu kami memang di pagi-pagi teu acan tuang, teras siang oge teu aya tuangan keneh, bade urang teh ngalajenkeun ku saum boleh gitu. Tapi upami siga kieu ditaros, aya tuangan teu aya. Padahal di bumi beas aya, minyak aya, sayur aya di kulkas, kompor kulung, tapi tak acan jantan tuanganana, eta mah wajib urang diemutan gitu. Nah, wajib diemutan cik atuh. Gitu. Nah, kan beas aya, ari Rasul mah kondisina memang karena tidak ada sama sekali gitu. Jadi teu aya tuangan teh gitu. Sanis tak acan janten memang teu aya. Nah, kemudian summa atana yauman akhor. Kemudian Rasul datang lagi pada hari yang lain kepada kami. Faqulna ya Rasulullah uhdiya lana haisun. Nah, yang kesempatan hari ini juga sama Rasul dalam keadaan saum Pak. Margina teu acan aya keneh tuangeun gitu. Ya, jadi luar biasa kan Rasul gitu kan. Rasul sok kumaha. Upami ditinggalin kondisinya memang seperti itu Rasul gitu kan. Bumi nempel sareng masjid. Gitu. Alas tidurna ku pelepah kurma gitu. Eta dina kondisi keduniaan mah disebut miskin ya. Tapi orang teu layak disebutkeun miskin gitu kan. Sederhana sekali gitu kata gitu. Tapi dina urusan ibadah sok nuju kurban, sabaraha Rasul kurban? 100 onta. Kata Rasul gitu. Rasul 100 onta kami kurban. Luar biasa. Sedangkan kondisi perekonomian sederhana. Upami kurang ditinggalin kisah-kisah, termasuk iya gitu kan. Rasulullah pernah dina hiji waktos teu aya tuangan di bumina. Tapi istrinya memberikan informasi, dia lana haisun. Ya Rasul, ayeuna mah aya ieu anu masihan, tuangan gitu. Tuangan. Maka Rasul bersabda, "Arinihi cing mana tinggalkeun." Nah, Rasul nyuwunkeun, tinggalkeun gitu kan, tinggalkeun we. Kemudian kata Rasul, "Falaqad asbahtu shaiman." Padahal tos nuju saum Rasul teh faakala, tapi Rasul akhirnya buka apa gitu. Saat acara mata ayat tuangan Rasul ngalajakan saum deui, tapi ternyata aya anu masihan tuangan Rasul buka. Jadi saum hiji jadi catatan ketika dengan niat ngadadak oge tidak menjadi masalah boleh. Kemudian saum sunah mah buka juga tidak menjadi dosa. Beda dengan saum Ramadan. Saum Ramadan tidak boleh buka kalau tidak ada alasan syar'i. Tidak sakit, tidak dalam keadaan sapar, henteu head, buka we gitu. Maka saum itu tidak akan bisa dikodok meskipun kita mengkodok selama 2 tahun berturut-turut. Dan upami ngabukakeun saum tanpa ada sebab, saum Ramadan tidak akan bisa digantikan oleh kodok. Dan kodok makan karena tadi aya sebab teh baru dia sakodok. Ari mah teh sebab sehat gitu kan, mukim deui di dieu gitu kan. Teu ka mana-mana, henteu teu pamageut gitu, bukan tah. Itu teh kenging gitu. Maka abot dosana. Nah, sama seperti halnya gitu kan. Ari batal saum teh naon unggul Pak? Ngebatalkeun saum teh 1 makan, 2 minum, 3 jima, hubungan suami istri. Nah, kita ngebatalkan saum. Itu upami kurang ditinggal dina naon namina teh dina definisi saum teh asyamu al-imsak. Saum itu menahan secara bahasa. Secara istilah al-imsaku anil akli wasyurbi
wa ghasyani nisa minal fajri ilal maghrib ihtisaban lillah wa idadan li nafsihi wa tahayyuatan laha litaqallah. Jadi al-imsaku anil akli, menahan dari makan, wa syurbi, minum, wa ghasyani nisa, berhubungan suami istri di siang hari, minal fajri ilal maghrib, dari terbit fajar sampai waktu maghrib. Tujuannya apa? Ihtisaban lillah, hanya mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, wa idadan li nafsi, dan di bulan Ramadan itu sebagai latihan diri kita. Untuk apa? Wa tahayyu'atan laha litaqallah, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di Ramadan. Makanya Allah Subhanahu wa taala menutup ayat 183 dalam surat Al-Baqarah, la'allakum tattaqun. Jadi la'allakum tattaqun di sana bukan berarti kepastian, awas hati-hati. Bukan berarti pasti orang yang sudah meninggalkan bulan Ramadan pasti menjadi orang yang takwa. Allah memakai kata la'alla. La'alla itu bentuk harapan, bukan kepastian. Berarti tidak semua orang ketika meninggalkan bulan Ramadan itu menjadi orang yang kada kurang diemut gitu kan. Allah berharap setelah meninggalkan bulan Ramadan kalian akan menjadi orang yang bertakwa, tapi karena bentuknya la'alla bukan sebuah kepastian, berarti tidak semua. Berarti hanya orang-orang anu memang betul-betul memberikan kesempatan dirinya untuk meningkatkan dirinya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, jadi yang ketiga yang membatalkan saum itu adalah bersetubuh, hubungan suami istri. Kalau ternyata kejadian hubungan suami istri, maka cara menggantinya tidak dengan kodok dan tidak dengan fidyah, Pak. Gitu. Tapi aya kafarot. Kafarotna naon? Hiji, membebaskan hamba sahaya. Kedua, saum 2 bulan berturut-turut. Katilu, memberi makan 60 orang. Ia upami terjadi hubungan suami istri ketika di siang hari pada bulan Ramadan. Karena pernah ketika ada seorang sahabat yang terjadi hubungan suami istri ketika sedang saum Ramadan, datang ke Rasul, ya Rasul, aku melakukan satu dosa yang besar. Apa? Yaitu berhubungan suami istri ketika di bulan Ramadan. Gitu. Rasul sok atuh ari kitu mah mampu teu ngabebaskeun hamba sahaya. Kumaha sorjal eta teu mampu. Kemudian kedua, sok atuh ari kitu mah gitu kan, saum atuh 2 bulan berturut-turut. Kumaha jawabanna? Lah, teu mampu ya Rasul. Gitu. Eta jalmi geus ngalakukeun dosa masih kena teu mampu jeung kaparotna gitu kan. Bujang-bujang 2 bulan jadi sabulan oge teh batal. Nah, teu mampu keneh. Saur eta saur Rasul teh, sok atuh jik pasihan we 60 orang miskin makan. Kumaha saur jalmi eta? Teu mampu keneh wae. Ceuri atuh Rasul teh, kumaha ceuri ti jalmi teh yang ngalakukeun dosa jadi boga naon gitu dah. Akhirna da Rasul mapa bager bagaimana caranya agar tidak memberikan beban kepada umatnya di pasian jalanan. Rasul nyana korma tajik bagi ke itu. Tapi kumaha saur jalmi eta? Ya Rasul, di lingkungan keluargaku tidak ada yang lebih miskin daripada diriku. Cenah gitu. Aduh cenah ieu kumaha cenah gitu. Rasulullah nepikeun ka seuri, Pak, ningali jalmi ieu ngalakukeun dosa tapi kaparotna teu bisa sagalana gitu. Akhirna euji we canak gitu kormana. Nah, jadi mengkafaroti orang yang berhubungan suami istri ketika di bulan Ramadan cukup berat gitu. Maka dulu kenapa bisa terjadi seperti itu? Awal mula diwajibkannya saum hampir 24 jam. Jadi buka nanti ba'da maghrib sampai ke isya. Tos isya saum deui. Pertama diwajibkan saum gitu. Nah, berat kan? Gitu. Maka terlihat sahabat itu kan berat untuk menerima ibadah saum seperti ini. Makanya Allah Subhanahu wa taala memberikan rukhsah. Kata Allah, "Lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Akhirnya mah dibolehkan untuk melakukan hubungan suami istri ketika di malam
hari sampai naon sampai ke waktu subuh gitu. Kumaha paresponna? Wah, bunga atuh Pak, itu kan teu berat deui ayeuna mah. Anu kawin tadi dilarang, kesempatannya sakedik waktuna gitu kan. Ayeuna mah jadi panjang. Nah, itu. Jadi untuk waktu malam hari silakan bebas gitu. Tapi kumaha kajantenana masalahna hiji we bae karena sudah ada gitu. Bangun kesiangan dalam keadaan junub. Wengi urang teh gitu kan berhubungan. Bobo tibra bobo nanti kasianan buka waktu subuh gitu. Otomatis kan sahur kalangkung waktu tos imsak padahal menuju saum patarosana saumna batal atana pintu karena dikodon gitu. Nah junub tapi kondisinya gitu. Hari junub kan sedang berhadas besar sholat wae kena dibakel lah hari saum kumaha batal atau tidak? Nah, coba tinggal hadis. An Aisyata anna rajulan, dari Aisyah ada seorang laki-laki qala bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasul, tudrikuni ya salatu wa ana junubun fa asumu." Aku tersusul oleh waktu subuh, padahal aku dalam keadaan junub dan aku juga saum. Kemudian Rasul menjawab, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana tudrikuni as-salatu wa ana junubun fa asu. Ternyata sama, Pak. Rasul juga pernah mengalami kasiangan, tapi Rasul oge sami nuju junub. Rasul ge nuju sahur. Protes kira sahabat eta teh interupsi saur sahabat eta, lasta mithlana ya Rasulullah, abdi makan benten sareng anjeun gitu. Maksana kumaha qad ghafarallahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Kan anjeun mah tos dihapunten dosa-dosana oge ari abdi makan teu siga anjeun gitu. Jater eta sahabat teh nyuhunkeun amalan anu tiasa ngalangkungan Rasul gitu. Tapi kumaha respon Rasul? Ya Rasul pasti ngambek atuh gitu kan. So Rasul wallahi innila arju an akuna akhsyakum lillahi wa a'lamakum liman taqwa. So Rasul demi Allah, aku sangat berharap menjadi yang paling takwa dan paling tahu tentang yang harus aku takwai. Nah, Rasul ditegur, moal aya anu lakum ti Rasul gitu kan. Kejadian sami eta jalmi sareng Rasul teh gitu kan. Tapi anjeunna ngarasa ada beda sigana mah abi moal dihapunten gitu tah anggapanna teh. Makana nyuhunkeun ka Rasul anu langkung. Maka Rasul pasti ditegur, moal aya anu langkung ti Rasul. Berarti maksudnya kumaha apa? Kejadian eta teh bade ka Rasul, bade ka sahabat statusna sami henteu benten. Maka saum upami kasiangan nuju junub saumna teu batal. Lanjutkeun we Pak saumna gitu. Tapi engke waktu salat subuh, ulah bakal langsung salat subuh, imbang heula gitu. Karena dalam kondisi junub. Maka kedah mandi heula, mandi janabah, mandi besar. Saumna mah teraskeun we gitu. Mandi besar. Tah eta Pak. Jadi sababaraha masalah ngeunaan masalah seputar Ramadan. Nah, kumagi tadi rada ngareview bulan sata acana untuk mengingatkan kembali. Jadi mung dua anu tiasa kabatas. Insyaallah di lain waktu mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kepada bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keistiqomahan kepada kita untuk senantiasa melaksanakan ibadah-ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semuanya bisa memaksimalkan pada bulan Ramadan tahun ini, karena kita belum tentu untuk tahun depan apakah kita akan sampai kembali ataukah tidak. Sakitu anu tiasa kapiatur, mudah-mudahan hayeuna sareng manfaatna. Apunten an kasuwun bila aya kalebatan. Jadi kan ada ketidaksengajaan kasiangan. Kami misalkan menyengaja, cewek misalkan tenang pada subuh gitu. Ada anak kayak gini. Sengaja ke tibakna gitu. Sama misalkan sengaja. Nah, secara hukum mah namina teh saumna mah tetap we disaumkeun, cuman anu jadi masalah ketika melalaikan gitu kan, anu seharusnya disegerakan, nah itu menjadi pertama di situ.
Nah, upami direncanakeun mah kan beda. Ieu mah da kumargi kasianan teh capek ieu mah. Capek. Kayaknya ngari dihaja-haja mah ieu mah kumargi teu kahaja. Nah, udah dibakal langsung atau salita teh gitu kan micong-congon gitu. Mohon. Tapi memang berdasarkan diskusi kita teh kami selama sasi Ramadan kan terus ambil game mungkin PPR waktunya komputer terus kedua kami di sini di waktu lain misalnya pengen berapa Oh, baca didiskusikan sih ya. Nyamang gawe panginten didiskusikan lah tahu sabaraha eta mah gitu kan. Panginten abi naon namanya teh menyesuaikan wakosna. Jadi misalnya mau ahad pasca taraweh misalnya bisa tapi suruh Nah, biasana upami nu atos mah naon namanya teh jadwal-jadwal anu wami teh kasahubu gitu. Mohon kasahubu biasana. Tapi eta mah mangga beda. Taraweh teh diskusi. Terus taraweh gitu. Waktu liburnya gitu kan taraweh gitu. Terus ieu namanya teh hawakas enjingna. Yang nusanes Pak? Gampang itu aja. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.